Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapal selam sisi rawa ngajawab salam sing paranjang yuswa. Mulipul hamti imah ceihat ngajawab salam sing sarehat. Dan ulam dinabaki ngajawab salam sing jarang barizki. Hoyong jembar rizki, hoyong jembar rizki, sing sering calik dina pengajian, oge silaturahmi. Mudah-mudahan sana sing panjang sing jembar rizki panjang yuswa. Amin ya robbal. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul a'la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin azim tabarukan bi dzikrihi wa ta'abbudan bi tilawatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Al-ayah sadaqallahul adzim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyusatalahu fi rizqihi wa yusa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Al-hadis. Yang kami hormati Ibu Camat Kecamatan Sumedang Selatan beserta jajaran, yang kami hormati pula pengatur waktu penata lalu lintas acara Bapak Sekcam Kecamatan Sumedang Selatan, yang kami hormati pula para kasih, para pejabat struktural Tegalangkung kum sadayana, para pegawai Kecamatan Sumedang Selatan. Di awal kata dan bahasa tiada untaian kata yang paling indah dan megah selain daripada mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, bahwasannya di pagi hari yang sangat indah, cerah, penuh dengan barokah, kita semua dapat bertatap muka, bersilaturahmi dalam rangka taklim apalatur Kecamatan Sumedang Selatan. Semoga berkumpulnya kita di tempat yang mulia ini mendapatkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga tercurahkan selalu kepada junjunan alam, reformator global dunia yang telah membawa umatnya minat zulumati ilan nur, dari alam kegelapan menuju alam terang benderang, dari alam jahiliyah menuju alam ilmiah, yang mana beliau adalah seorang yang termulia dan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarga beliau, kepada sahabat beliau yang selang silih berganti tak surut karena beredarnya waktu, tak pudar karena tekanan zaman. Mati satu tumbuh seribu, esa hilang dua terbilang, gegap gempita di dalam memperjuangkan agama Allah. Sok sanaos mantena Kangjeng Rasul parantos teu aya di kieuna, tapi yakin dina ieu danget, dina ieu enjing nyaksen ka urang sadaya. Mudah-mudahan urang sadaya sing diangkan sebagai umat mantena oke sing kengeng sapaati mantena jaga di yaumul kiamah. Amin ya robbal.
Yuk baca dulu baca salawat kepada baginda Nabi agar kita dapat salawat, agar kita dapat syafaat darinya, agar kita mendapatkan rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Urang sareng ngaoskeun heula salawatnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Baca salawat sipa sasarengan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Berkahnya sholawat musibah terangkat, dikabulkan segala hajat, bahagia dunia akhirat. Sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa fiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibu-ibu, bapak-bapak sadaya nu ku Allah dimuliakeun, siap ngaosna ieu? Siap sajam? Siap 2 jam? Siap. 3 jam? Siap. Ibu-ibu di dieu mah tukangna sanes ngabohong ngaos. Insya siap setengah jam? Siap. Setengah menit? Siap. Siap wae ibu-ibu bapak-bapak. Moal biasa setengah menit banyak singkat. Insyaallah sim kuring ngaos dina ieu kesempatan moal lami teuing margi bade teras kalapas ya teh ngabina para narapidana. Bade singkat, padat, melekat, wihna ulah hilap nyanak berkat sanes nyanak ilmu nu manfaat eta kena berkat wae bapak-bapak mah. Janten ngaosna singkat, padat, melekat, ulah hilap wihna nyanak ilmu nu manfaat. Pilih pada nyanak berkat mangga ya. Hadirin rahimakumullah yang Allah muliakan, pada kesempatan kali ini abdi ngaraoskeun bingah dihaturanan ku kersana Ibu Camat Kecamatan Sumedang Selatan di nararaga acara taklim apalatur Kecamatan Sumedang Selatan. Bingah amar watasuta, bingah ka kiri-kiri, bingah nu teu aya hinggana asa kagunturan madu kaugurukan menyan putih saur paripos teh amah. Tiasa silaturahmi aageng nama simkuring silaturahmi ari ngaos mah da tiap mingon tiap dinten oge ibu-ibu osok ngararaos ieu mah simkuring nyangakeun silaturahmina bade ditampi silaturahmina bade mudah-mudahan tina sababiah simkuring tiasa silaturahmi sareng ibu camat sareng Bapak Sekcam sareng wargi-wargi sadaya sing panjang yuswa barokah rezeki amin ya robbal alamin. Hadirin rahimakumullah yang Allah muliakan, tidak ada waktu yang paling mulia kecuali waktos eta diangge ngaos. Tidak ada tempat yang paling mulia dan yang paling agung
kecuali eta tempat diangge ngaos. Waktos nu mulya, waktos nu diangge ngaos. Tempat nu mulya nyata tempat anu diangge pangaosan. Mudah-mudahan ieu waktos sing pinuh ku barokah Allah. Ieu tempat aula kecamatan Sumedang Selatan mudah-mudahan sing dijuuhan ku rahmat sareng kabarokahan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kenapa tempat yang paling mulia itu adalah tempat yang dibuat untuk mengaji, menghadiri pengajian, digelar pangaosan. Kenapa hiji waktos anu mulia teh waktos anu diangge pangaosan? Karena Allah dan Rasulnya ridho. Allah sareng Rasulna para malaikat Allah ridhoun kanggo jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun thalabul ilmi, anu ngalaksanakeun taklim. Bahkan Allah ngahapunten kana dosana jalma anu menghadiri majlis ilmu. Malaikat Jibril sekalipun latadau ajnihatiha ridon li thalabul ilmi, membentangkan sayapnya untuk menaungi siapa? Orang-orang yang menghadiri majlis ilmu. Jalmi anu angkat ka pangaosan calik dina majlis ilmu. Mudah-mudahan sing dihapunten dosa ku Allah. Amin ya rabbal. Kuring yakin ibu-ibu teh saripuk sadayana bapak-bapak pada seueur pada melan anu teu acan selesai, anu bade diselesaikeun, laporan anu atos, teras deui rencana anu bakal, teras deui anu nuju digarap, seueur yang telah dilakukan, yang sedang dilakukan, yang akan dilakukan, rencana-rencana kerja. Tapi kalayan ieu program taklim apalatur, ari ti ditu nama panginten ti kesranya, ti Bapak Bupati dilaksanakan taklim apalatur teh simkuring oge keliling ke tiap SKPD kamari enggal keneh di Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan di kecamatan diayakeun janten ngaos teh ngarupikeun kebutuhan nu pokok sapertoskeun urang tuang pami urang teu tuang maka bakal lapar jalmi nu lapar bakal menimbulkan kematian. Orang yang tidak ada asupan gizi ilmu sama sekali, dia tidak mau menghadiri majlis ilmu sama sekali, maka dia akan mati imannya. Setelah mati imannya, mungkin dia hidupnya akan apa? Akan tersesat. Apapun dia lakukan, tunggul dirurut, catang dirumpak, cek bahasa kolot teh mah teu apal halal jeung haram, puguh judi teh haram. Cek dina Al-Quran oge ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, innamal khamru, sesungguhnya minuman, khamr, wal maisir, apa maisir itu? Judi, wal ansab itu adalah persembahan untuk berhala, wal azlam, dan mengundi nasib, makai anak panah atau apa mengundi nasib. Rizum min amali syaiton, kata Allah itu adalah rizsun najis dan perbuatan setan. Pastanibu, jauhilah oleh kamu sekalian. Saur Allah dina surah Al-Maidah ayat 93. Ye, ulah judi. Ieu judi teh ibu-ibu wargi-wargi sadayana tos aya di zaman baheula, zaman nabi-nabi kapungkur oge. Zaman Kangjeng Nabi Muhammad SAW satu acan lahir, perjudian telah marak. Sebelum Nabi diutus, itu kebiasaan orang Arab zaman dahulu itu perjudian, pemabokan, perzinahan. Akan tetapi setelah Nabi diutus oleh Allah, kata Nabi, dikasih tahu ini yang haram, ini yang halal, ini yang boleh, ini yang tidak boleh. Jangan sekali-kali engkau terjerumus kepada jurang apa? Keniscayaan yang akan menimbulkan kecelakaan, yang akan menimbulkan kebinasaan di dunia dan akhirat. Ku Nabi dituduhkan. Jadi zaman kapungkur oke, perbuatan judi teh atos aya gitu. Namun tiba Nabi, muncul Nabi diutus ku Allah, saur Nabi ulah judi. Maka orang Arab sedikit demi sedikit kekikis habis perbuatan jahiliyah tersebut. Tapi Nabi naroskeun dina ayat Al-Qur'an, apa imma ta'au kutilang qalabatum ala
haqqa bikum. Apabila kami sudah meninggal dunia, sudah tidak ada lagi di dunia ini, kata Nabi. Kalau sudah saya mati, apakah engkau akan kembali lagi kepada alam jahiliyah yang suka bermabok-mabokan, yang suka main judi? Saur Nabi menanyakan dalam Al-Quran. Upami Nabi tos teu aya, nah dek balik deui kana zaman jahiliyah, nauzubillahi min. Tadi telah disampaikan oleh Ibu Camat. Sungguh luar biasa, kanyaah di pimpinan urang. Berkewajiban untuk menyampaikan pimpinan itu kepada siapa? Kepada anggotanya, kepada masyarakatnya, karena di hadapan Allah memang Ibu Camat akan dipintai pertanggungjawaban. Pernah menyampaikan atau tidak? Seorang pimpinan, wa kullukum ra'in an mas'ulun an ra'yati. Setiap pimpinan pasti akan ditanya tentang memimpinnya. Dia apakah pernah mengingatkan kepada masyarakat atau tidak? Ibu dan bapak, kalau sekiranya sudah bermental judi, dak sagala oge dijudikeun atuh. Aya mobil nu ngaliwat cicing budak teh. Sok urang hitung mobil, cek maneh aya duaan di jalan teh. Itu mobil nu datang ka dieu cing plat nomorna tungtungna nomorna sabaraha hiji. Tah 50.000. Cicing sisi jalan kieu ceun. 50 ribuan eta cicing sisi jalan tarojol mobil eta tungtungna teh karesan lain 5 anu ukur 7 buntung tah cek maneh nu belah ditu sabaraha hiji itu mah cenah bakal datang teh nu ti belah ditu mah bakal plat nomorna teh tungtungna 3 dogoan kieu ari pek lain 3 buntung we duanana nepikeun ka jam 12 hayang untung eta eueuh nu untung wae teu apal nepikeun ka naon ngadaguan mobil nu tepat hayang untung menang 50.000. Lamun usaha mah barenapeun kalokon tos kengeng sabarahnya punya. Da jiwa na judi gitu. Aya sepak bola judian. Gitu. Sudah bermental judi. Ka aya nini eta gerak kermoyan di hareupeun imah judian dah. Cek manehanana Allah kadala itu si nini duaan eta budak. Cek maneh sia si nini huntuna sabaraha hiji. 5 cek nu hiji teh cek maneh sabaraha hiji tah 50 ribuan itu mah si nini teh kuntuna 2 disampeurkeun si nini teh samarokna berenang si nini eta naksir disampeurkeun ku pamuda duaan eta si nini disampeurkeun teh suri ari pek eueuh huntuan duanana jadi buntung. Itu kalau sudah bermental judi memang seperti itu Ibu dan Bapak. Jadi generasi muda sekarang jangan sekali-kali bermental judi. Mungkin judinya terbagi atas 2. Ada ya judi anu manual, aya judi anu online. Di zaman ayeuna mapan sagala teh online nya. Indungna manehanana nginjeumna pinjaman online. Bapakna oge, bapakna judi online. Anakna oge main game online deui tuluy lanceukna pesan COD-an online deui sadayana musimna ayeuna mah digitalisasi memang zaman ayeuna mah painten generasi gadgetnya ari urang mah naonnya geyot gitu generasi geyot barudak ayeuna mah sadayana tos aya dina online tergantung mempergunakan kita terhadap digitalisasi. Kalau kitanya menggunakannya dengan cara yang baik untuk kemaslahatan, maka hal tersebut akan akan menjadi sebuah keuntungan bagi kita. Tapi kalau sekiranya mempergunakannya salah, digitalisasi tersebut HP ataupun apa, maka akan celaka. Betapa banyak orang yang dihujat gara-gara apa? Gara-gara jarinya. Jarinya saja dia mengetik. Kan ada undang-undang IT sekarang itu ya. IT. Ada di sebuah, jangankan sekarang itu berbicara saja di depan Ibu dan Bapak. Salah saja. Memojokkan salah satu apa? Salah satu suku, agama, ataupun apa? Golongan. Itu terkena. Ada salah satu daerah, kemarin saya melihat berita bahwa ada salah satu pejabat, dia itu seorang DPR, tidak akan disebutkan daerahnya, bahwa memojokkan salah satu gelar.
Jadi SAG dia itu sedang berbicara di depan publik bahwa SAG kata dia sarjana air galon. Seluruh para SAG dia ya demo akan menghujat ke pengadilan karena pelecehan, penghinaan terhadap gelar SAG. Para guru agama pira oke nyarios gitu. Nah, jadi harus apa? Harus senantiasa kita berhati-hati dalam bertindak, dalam berbicara, ya. Jangan rasis. Semuanya juga ya. Kita ini adalah makhluk Allah. Siapapun Allah sayang kepada makhluknya. Baik yang mukmin, yang muslim ataupun non muslim, semuanya juga makhluk Allah. Allah itu adalah Maha Rahman, Allah Maha Rahim, yang Maha Pengasih tak pandang kasih, yang Maha Sayang tak pandang sayang. Kepada siapapun Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hadirin rahimakumullah yang Allah muliakan. Saya akan kasih judul taklim pada kali ini, Ibu dan Bapak, menata kehidupan yang seimbang antara kehidupan dunia dan akhirat. Menata kehidupan dunia dan akhirat. Kita ini sedang hidup di dunia, Ibu dan Bapak. Setelah hidup di dunia, kita ini akan kembali kepada hadrat Allah melalui kematian, akan melalui kematian masuk ke dalam alam barzah, kemudian alam akhirat. Tidak selama-lamanya kita di dunia ini. Bekerja ini adalah ibadah, Ibu dan Bapak. Niatkan ketika kita berangkat dari rumah. Ya Allah, abdi didamel ieu teh ibadah. Sanes dudunya abdi moal ngelehkeun ka akhirat. Sabab abdi prinsip kerja itu adalah ibadah untuk menafkahi anak, untuk menafkahi keluarga, untuk menafkahi istri. Ibadah diperintah ku Allah mencari nafkah yang baik. Yang kedua, saya berangkat ke kantor ya Allah untuk mengabdi kepada bangsa dan negara dan agama. Maka setelah orang tersebut berangkat dari rumahnya ke kantor, dari perjalanannya juga itu ada dalam naungan Allah. Rahmat Allah lungsur, pangampura Allah lungsur. Tos aya di kantor naoge da ibadah calik naoge sanes dudunya karena tos diniatan ibadah. Katinggal nama katinggalan urusan dunia tapi akhirat. Kenapa? Untuk membedakannya karena niat. Ada orang yang tidak pakai niat ya tidak jadi ibadah. Karena pembeda antara ibadah dan lain ibadah itu adalah niat faktornya. Kam min amalin kata Nabi. Betapa banyak pekerjaan-pekerjaan. Amal itu pekerjaan. Ya tasawwaru bi amali dunia. Yang kayaknya itu pekerjaan itu dunia, urusan dunia. Tapi wa yasiru min amalil akhirah, jadi urusan akhirat, bekal untuk akhirat. Dengan apa sebabnya? Bihusnin niatin, dengan sebab apa? Saya niatna husniat ya. Saya niatna. Jadi saya niatna ngajantenkeun hiji ibadah, awon niatna ngajantenkeun naon? Henteu janten ibadah. Ibu dan Bapak sekalian, mungkin ini pahala yang sangat luar biasa. Ibu camat, Bapak sekcam, Ibu kasih seluruhnya. Ini duduknya di kantor sebagai ibadah, sebagai pengabdian kepada bangsa dan negara. Luar biasa. Jangan katakan dia itu, wah eta mah hubud dunya. Tidak. Seseorang dia yang bertani, yang berdagang, jangan sekali kita katakan bahwa itu adalah hubud dunya, cinta dunya. Wah si eta mah hubud dunya, cinta dunya. Bating kang manehna niatna teh kang nganapakan budakna, putrana, keluargana, nu sakola, nu masantren, berangkat ke kebun, dia berangkat ke pasar, itu sebuah ibadah. Jangan sekali-kali suudon kepada seseorang yang sedang mencari nafkah. Semuanya kalau kita Kalau kita memanage waktu dengan baik, maka akan menguntungkan. Tapi kalau tidak bisa memanage waktu dengan baik, ya tidak akan menjadi orang yang beruntung. Ketika waktunya kerja. Ketika waktunya ibadah. Waktu lohor, ngong adan, itu kan waktu ibadah. Waktu asar, waktu ibadah. Ketika di kebun, di sawah, di pasar, di kantor, ada panggilan untuk adan.
hayya 'alas shalah. Saur Allah teh kalangkungan nu adan, hayu urang salat, hayu urang salat, itu panggilan seruan dari Allah. Hayya 'alal falah, hayu urang menuju kana kabagjaan. Ye cek Allah, hayu urang salat, hayu urang menuju kabagjaan. Mari kita menuju kepada keberuntungan. Anjeun ulah lila teuing mikir di sawah di kebon, bakal ngepul otak anjeun. Di mana di kantor, tong lila teuing mikir tiisan ku cai wudu, ngambil air wudu, berkomunikasi dengan Allah dengan salat. Kalau engkau dari pagi mulai pagi hingga sore tidak salat, uruskeun di kantor nyata we dipanggil ku Allah, hayya 'alas shalah teu salat, hayya 'alal falah oge nyata we terus ngerjakeun, ngepul akan stres yang terjadi. Kenapa? Dia tidak berkomunikasi dengan zat Allah, Khalik yang menciptakan kita, yang mengurisi kita. Sesulit apapun urusan kita akan ada jalan keluarnya kalau kita memohon kepada Allah dengan sholat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Tapi yakin, sadayana para karyawan Pedamal Kecamatan Sumedang Selatan, ketika ada adzan berkumandang, hayya 'alas shalah, panggilan adzan, maka kita pergi untuk melaksanakan sholat. Di sini ada musola, Ibu Camat. Alhamdulillah, musola sudah disediakan sarana untuk beribadah di sini. Apalagi Bapak PJ Bupati Kabupaten Sumedang, upami di Simkuring mah ditu margi di kota sok aya wae bade tiap sholat teh teh. Anjeunna kitu nyarios dina sapikeun teh geuningan. Yaitu untuk menganjurkan supaya mengingatkan bukan sebuah anjuran ya, mengingatkan agar segera persiapan untuk melaksanakan sholat duhur berjamaah atau asar. Di payunan BJB itu teh sapikeurna teh sok aya we disada we gitu nya, pami bade lohor atanapi asar. Jadi karena panggilan adzan teh Ibu ulah ditinggal nu sae nu awona kade. Urang mah rata-rata ninggal teh asieu mah sae adana, asieu mah awon eta geus aya nu bau di masjid teh saha. Ulahnya karena hakikat daripada adzan itu adalah seruan bagi kita untuk melaksanakan sholat dan menuju kepada kemenangan. Di Simkuring mah aya eta ibu-ibu ngadangukeun adzan di masjid, keresan adzan di masjid teh aki-aki. Ayyala cek ibu-ibu, saya nempa paung. Seorang teh si aki anu gitu nya. Nya kadon hahaha gitu. As-sholatu khairum minan naum, maklum aki-aki terus ompong. As-sholatu khairum minan nanahaun. Eta nanahaun sagala. Cek si ibu teh, ya saha nu adzan bapana geus papaung deui. Tong ka masjid, tong salat urang simutan deui we yuk gitu. Keur subuh oge. Aya nu hade ku hadena. As-sholatu khairum minan naum. As-sholatu khairum minan naum. Bapak ieu saha nu saha di adannya sae di masjid nya hayu urang semutan deui we da geunaheun. Tungtung nama sok pabeulit eta teh. Jadi dek gugah teh Ibu bade bangun teh kitu. Aya sajadah, aya naon deui? Aya simut, cek urang teh. Sajadah, simut, sajadah, simut, sajadah, simut. Pada dipilih mana Ibu? Sajadah atau simut? Sajadah, simut, sajadah, simut. Sajadah we pilih, tapi didamel simut. Eta lucuna nyanak sajadah tapi hees deui deh. Ayeuna aya kadua bangun dina waktu subuh. Bangun pagi dina waktu subuh. Luar biasa pahalana. Sama dengan kita berangkat haji dan umroh. Itu pahalana. Ketika bangun pagi, maka seseorang akan terbangun semangat hidupnya. Dan apalagi akan terbangun
dia energi positif dalam tubuhnya. Kesehatan juga dia. Kenapa? Karena orang yang bangun pagi dia menghirup udara oksigen yang masih dalam keadaan segar bugar, yang masih dalam keadaan sejuk, diserap oleh tubuh kita. Apalagi bapak-bapak kalau berangkat ke masjid jangan pakai motor, jangan pakai sepeda, jalan kaki aja. Itu ketika berangkat ke masjid untuk menuju sholat berjamaah, jalan kaki itu luar biasa, bagus untuk kesehatan ibu dan bapak. Berangkat ke masjid, kemudian pulang lagi dari masjid, luar biasa. Kenapa Rasulullah SAW sehat-sehat selama hidupnya? Dalam riwayat hadis, Rasul itu selama hidupnya cuma 2 kali sakitnya. Ternyata kuncinya apa? Rasul itu adalah bangun, selalu bangunnya beliau itu adalah pagi-pagi. Sebelum subuh dia sudah bangun. Sholat subuh Nabi itu. Jadi Kangjeng Nabi itu memang sehat-sehat. Kenapa? Karena bangunnya pagi, sangat pagi sekali. Hadirin rahimakumullah yang Allah muliakan. Tadi dari judul harus seimbang, menata keseimbangan hidup kita. Karena hidup kita ini yang akan kita alami kehidupan itu, Ibu, ada beberapa alam. Yang pertama alam ruh. Kalau alam ruh itu ketika kita di alam ruh di qadimula. Kemudian masa yang kedua namanya alam rahim, ketika dalam kandungan ibu, di lebet kandungan ibu. Yang ketiga alamnya alam dunya, di alam pewenangan. Yang keempat alam barzah setelah melalui kematian, dan yang kelima adalah alam akhirat yang tidak ada akhirnya. Jadi akhir daripada semua kehidupan alam akhirat. Nah, kita sudah memasuki sekarang ini adalah kepada alam yang ketiga, namanya alam dunia. Dunia ini memang tempatnya untuk berkarya. Dunia mah ibu tempat kanggo didamel. Wajar upami capek aya capek, sabab tempatna di alam dunia. Wajar lamun aya karibeuh. Di alam dunia teh ieu urang hirup di alam dunia tekadkeun sanes nu urang. Hirup teh sanes nu urang, tapi nu Gusti Allah. Ari urang hirup dihirupkeun. Saros ari ibu osok ngicep atawa dikicepkeun. Dikicepkeun. Lamun tos teu dikicepkeun ku Allah da moal tiasa ngicep. Sabaraha kali ngicep sadinten sawengi teu kaetang. Lamun ayeuna di etang ngicep cigana capeknya. Sok gerak di etang 1, 2, 3, 4 capek. Olina oge kedah sabaraha meureunan lumasna. Da teu mayar urang ka Allah teh berarti urang teh naon tah? Kicep dikicep. Renghap oge direnghap. Hirup oge dihirup. Kita ini adalah hidup dihidupkan oleh Allah. Bukan hidup kita tapi dihidupkan oleh Allah. Kalau kata pawayangan mah Dharma wawayangan urang teh. Eta wayang biasa usik cek nong gitu nya. Wayang teh biasa usik si cepot kulantaran kusaha diusikeunana. Ku dalangna, upami dalangna direm teu ngusikeun nya moal usik. Kita juga hidup di dunia ini dihidupkan oleh Allah, detakan jantung kita. Sudah Allah mematikan detakan jantung kita, maka dalam keadaan mati. Matak aya dina pupuh, duka pupuh naon asmarandana duka naon geningan aya. Ibu-ibu arapal teu nyetu eling-eling mangka eling. Tah teraskeun arapal dia rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae. Pangawasa terus lamun kasasar lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu 100 buat para pegawai kecamatan Sumedang Selatan mau balik oke lah. Itu ya eling-eling mangka eling sing eling nusok judi nusok minuman keras sing eling anjeun di alam dunya teh. Mangka eling rumingkang di bumi alam, urang teh rumingkang di bumi alam, hidup di alam dunia ieu dharma wawayangan bae saperti wayang kade. Digerakkeun ku Allah, dikicepkeun ku Allah, dihirupkeun ku Gusti, ulah ngarasa diri nu urang kade.
Daya jalma anu kitu, wah kumaha kuring we judi duit-duit nu kuring cek manehanna teh kitu nya. Nah rugi-rugi kuring, untung oge untung kuring gitu. Domba-domba nu kuring gitu nya. Diangon-angon ku kuring, diparaban-paraban ku kuring. Ngan teu teh eta we dikuring. Di anu gitu nya. Domba-domba kuring diangon-angon. Ulah cara kitu teh. Duit-duit nu kuring cek manehanna teh. Nah, judi-judi nu kuring. Inget eling gitu nya. Entak urang kedah ngelingan, Ibu Camat ngelingan tadinya. Itu. Nah, urang teh pan wajib silih elingan punya gitu. Watawa saubil haki watawa saubis saubi. Itu. Ulah da upami tos turun adab mah moal nuju diungkul eta teh sadayana kabagean gitu. Pamin adab Allah lungsur di hiji tempat ternyata ada kemaksiatan merajalela, maka kalau sudah murka Allah turun sanes ngan ukur anu teu soleh, nu soleh oge bakal kacacana kurang oge. Mata kurang mah wajib silih elingan rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae. Raga taya pangawasa urang malah haula wala quwata la billahil alil adzim. Teu aya daya, teu aya upaya angin ku pitulungna Gusti Allah. Nafsu nu matak naon kaduhung sanes ngaberung ya. Nafsu nu matak kaduhung badan anu katem tuh lamun ayeuna tos ayeuna buntung rugi tetap nu katempuhan mah badan urang. Lain badan urang wae, apa yang menjadi korban? Anak menjadi korban, istri menjadi korban. Betapa banyak orang yang celaka ibu dan bapak dari naon tina gara-gara judi online, manehanana dugikeun ka ngicalan barang, nginjum ngahutang ka itu ka dieu, teu lunas-lunas, gali lobang tutup, lobang ti dieu nginjum. Dibayarkan ka dieu ti dieu deui teras we kitu. Betapa banyak celaka tina gara-gara judi online, papisah papirak sareng sahana, sareng istrina, sareng suamina. Nauzubillahi min dalik. Mudah-mudahan urang ibu sadayana sing ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah anu ku Allah dimuliakeun. Badan anu katempuhan. Aya deui tina gara-gara judi online teh ibu. Kisah nyata ini, ada orang anu bade bunuh diri, manehanana calik di rel kereta api, ya di daerah Ciamis, bakatku mohon, tos kalah, barang tos seep sadayana, kemudian apalagi hutang sauduk-uduk, bade bunuh diri, begitu kereta sumping, ibu-ibu, bapak-bapak, wargi-wargi sadayana, tetiasa direm mari kereta namanya. Cara mobil teras we potong sampainya tapi masih kena hirup bu kerajetan ya dugikeun ka ayeuna masih kena hirup bade tujuanna bade naon bade bunuh diri. Tapi kalau Allah belum berkehendak, Allah tidak meridhoi, belum waktunya mati, yang mau mati juga meninggal dunia pingin mati gak mati karena belum waktunya. Sampai sekarang dia hidup tapi dalam keadaan tanpa daksa, daya sampai anak sabelah itu. Tapi ku Allah masih kena di pasian hirup. Akhirnya taubat ya itu. Mulai dari ya peristiwa itu taubat ya semakin sering beribadah kepada Allah, ditinggalkan perbuatannya karena dia sadar bahwa hidup ini adalah punya Allah, mati pun punya Allah. Kalau dia mau mati, kalau Allah tidak berkehendak mati ya tidak mati gitu. Hadirin rahimakumullah yang Allah muliakan. Iya teh waktu teh parantos jam 12 dah. Kirang 3 jam Ibu Camat. Hapuntennya. Sakitu we teh sim kuring mah argi diantosan di lapas kelas 2B Kabupaten Sumedang bade ngabina narapidana. Sok sanaos ngan ukur waktosna relatif singkat. Mudah-mudahan tina ieu cariosan sim kuring anu saena sing aya mangpaatna kanggo sadayana. Anu awona eta mah tina kabodohan sim kuring pikeun we sing tebih nu awona mah. Saena dicanak, anu sae mah nu awon pikeun bae. Upami urang angkat ka masjid ngan kade ulah gaduh kitu, senal nu saena diange dicanak, nu awon disimpen, tah ulah kitunya. Ari pengajian mah memang kitu, saena dicanak, nu awona dipikeun. Mudah-mudahan sadayana paranjang yuswa,
oge urang sadana sehat lahir batin rohani sareng jasmani, disolehkeun pala putu rundayan urang sadaya dina ngajalankeun tugas kana ngabdi ka negara ka bangsa katut agama sebagai ASN urang sadaya. Mugia ku Allah sing dipasian kakiatan ka istiqomahan oge aya dina pangriksa pangjaga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngaoskeun heula salawat mangga. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji afatayaji rotal ya uhai dewa karami ahlan wa sahlan bin nabi ahlan wa sahlan bin nabi ahlan wa sahlan bin nabi khairil anamil arabi khairil anamil arabi. Ieu sadaya jamaah doana mugi ijabah. Ieu sadaya jamaah doana mugi ijabah. Rizkina mugi barokah mautna husnul khotimah mautna husnul khotimah. Urang sasarengan munajat ka Gusti Nu Maha Suci nandeda ka Nu Maha Kawasa, mudah-mudahan sadaya nu dicita-citakeun ku urang diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma la tadza' lana fi maqamina hadza zanban illa ghafartah wala hamman illa farratah wala hajatan illa qadaitah. Allahumma bihaqqil Fatihah wasiril Fatihah ya farijal hammi wa ya kashifal gham wa ya man li 'abdihi yaghfiru yarham ya dafi'al bala'i ya Allah ya dafi'al bala'i ya Rahman ya dafi'al bala'i ya Rahim. Allahumma bijahi nabiyikal karim sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi mu'jizatil anbiya'i wal mursalin wa bi karamatil awliya'i wasyuhada'i wassalihin wa bi ma'unatil ulama'il amilin. Allahumma antu hasila maqasidana ya Allah hasilkeun sanes kanten pasejaan abdi sadaya ya Allah hasilkeun sanes kanten cita-cita abdi sadaya khususon min maqasidi wabil khusus sadaya pasejaan sadaya nu dicita-citakeun ku sadaya para pedamel kecamatan Sumedang Selatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah bi barakati ummil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eurih ayana di wetan neuneuh batana wadahna pilih aya kalepatan hapunten bae kasadayana manu ti kukur manuk japati kasakitu anu kapihatur mudah-mudahan sing tiasa patepang deui.
atuh saninten buah saninten diical di parapatan, hapunten abi hapunten bilih ayah kalepatan. Wal apu minkum hadanallahu wa iyyakum minal ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.